Fayum, urang panjatkeun puji sinareng salam ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwa salam mugi tetep dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kaluargana, sahabatna, oge ka urang sadaya salaku umatna. Anu insya Allah taat kana ajaranna. Amin ya rabbal alamin. Bapak biwa ibu girang pangajen anu kusing kuring dipihormat. Dina kasempatan ieu sing kuring kenging pancen kage ngadudikeun diantara anu judulna peduna ngamumule basa Sunda. Basa tema lupa jendela dinya. Ciri tina jati diri manusia anu ngancik di hiji negeri. Kitu deui basa Sunda. Numu rupa salah sahiji bagian tina budaya di Indonesia. Basa rubi benda kaendahan nu sampurna. Sanes mung sekadar tangguh gunem catur mungkul naming oge mangrupa basa batin. Nutiasa pangaruhan tonggal jalmi nu pakena. Mata tentrem kana ati sanubari kanggo anu ngaregep kenana. Tos janten pasipatan urang pasundan anu handap asor. Somea hadeuk kasemah teu berendeh. Kumargi kenging pangaruti basa Sunda anu tos sakedahna diangge sadiditna. Namun, hanjakan pisan. Zaman kiwari, sautara leluhur Sunda terus hampir hilap karena bahasa warisan para karuhuna. Tuh sadar, upama leluhur bahasa muka pungkur, dipikir serta diagut-agut teh bakal hilang. Tanpa karena tina kehidupan orang nu aya di tetap Sunda. Seueur para nanaman Sunda nu kira ngajen karena bahasa sorangan. Kitu oge tetesa dina ngararep kenana. Saupami urang negetan karena paripola bangsa urang ayeuna kalebet nanaman Sundana. Bodina sasauran atanapi dina paripola sadidinten. Sok matak ngahariwangkeun. Margi asana teh parantos teu dina ajen ngajen bangsa urang. Komo upami ditilik ajen ngajen paruhuna. Hal sarupa kitu sinaga arang mangkal dumalirek. Mangga urang emutan. Seueur kenal nanaman Sunda, seueur suku Sunda anu dumuk di tata Sunda. Namun, masih tetiasa nganggo basa nu bener, tur marana. Dina damet ieu pisan, simkuring kumajak pasakemna dulu-dulu nu aya di tata Sunda. Hayu urang pahieuk-hieuk leungeun, sasarengan miara tur ngamumule basa Sunda. Badeuk usaha deui dipiara sareng dimumule. Sanes ku urang sorangan, mangga gora arumutan. Hadirin hormatkeun simkuring, sakitu anu kapitur, narupi hal tu dikedalkan tadi teh mangrupi bambalu. Nu nyangkaruk dina ati salami ieu. Mobili dina, cuma rios tadi teh pondok nyogok, panjang juga, mugi ageung paralun, nedah jembar pangampura. Hatur nuhun ka sagala rupi perhatesanana, jalan-jalan muli tomat, balik nah muli celana. Dirupa ngajen udah dipilih hormat sing agar mengasihkan nilainya. Nyai inten, linggihna di para patang. Hapunten, abdi hapunten. Diri seer kalepatan, hatur nuhun.